Mana? Pan kemarin tegas ngomong si Opos teh arek ngadu domba. Hah? Si bos mau ngawin tanuk gitu? Di kamu jangan mana-mana genap tertib atau lebih berurutan. Bel, hari iya teh ngomong jelas kan sih ayah hiji, ayah dua, ayah tilu, ayah nunggu mbah larang, ayah nunggu mbah kanangan. Oh ya teh perkawin sabuna wudu. Oh emang wudu ayah sabuna itu? Ya ayah. Dina waktuna adan lohor, salat lohor. Dina waktuna adan asar, salat asar. Tempokeun batur atuh. Hay amang sok salat lohor tara. Bade amang makan keur kagok keur macul atuh. Alasan. Lain alasan ke salat mah digeblugeun. Benar bos, nah bisa gitu. Cek si idang teka aja gak ada arti kotok. Tikok? Dikotok bos. Gua sampe buat tau bikin kuali doden. Kepulan bos, kemana bos mas Saliwang? Lain Saliwang, kan deket dikotok yang tiktok mah. Kumaha cai tamanya si Ijang ada di kotok iga leutui. Masalahnya teuing tanya kumaha si Ijang. Tuh bos, jelema mana nu ada di kotok? Bos, urang teu deukeut deui. Naho? Kumaha caritana ada di kotok? Iya ya bos, caritana teh basa urang kerdang. Geus. Salah tuh bos, urang can tamat caritana oge. Sudah jawabannya teh gitu. Kumaha? Apa meureun? Parah, kok ngestop lari? Teu acan kan tadi ngantosan bela. Sokat yuk, lari. Balik rek jajan.